Bismillahirrahmanirrahim. Yuqalu den ucapaken fil hikmati ing dalam ilmu hikmah al farisiyati kang kalawa kang bangsa palsi. Ya robat bat hei wong kang anduwene tingkah kang alam tarbua lewi ala zama robat tinimbang saking orai bedul bihak ida tibaka iku kang maha suci tur kang den puji Allah utawi Allah as-samadu kang den maksud kalawan sakabeh pangabutuh ya robat hei wong kang anduwene tingkah alat ardatar nekaaken si wajahimin ing naraka jahim ya roniku hei wong midamel siro kirona ing sobat kang bager Yabi yakti nemu siro naimi ing surga naim wakilalan dan ucapakan in kuntalamun ono siro ikuta bagi nyupri siro al ilma ing ilmu min ahli saking ahli ilmu au syahidan atawakan hadir yukhbiru kang awartakan ya si syahid an goibin saking ilmu kang goib fahtabir mangka ngalak contoh sirok al ardo ing bumi bi asma'iha kalawan piro-piro anan ardo wantabir lan ngalak contoh siro as-sohibahin rewang disohibi kalawan rewang paslon utawi iki ku pasal sawiji fitang fibil ilmi kan tetap ing dalam merdela agen ngagungakan ilmu wa ahlihi lan ahline ilmu iklam ngawar isiro bi anna talibal ilmi kalawan satu lewong kang nyupri ilmu ikulah yananu ora berkoleh talibul ilmi al ilma in ilmu walayan tafi'ulan ora manfaat talibul ilmi bihi kalawan ilmu illa bitamzimil ilmi angin kalawan ngagungakan ilmu wa ahlihi lan ahli ilmu wa ta'zimil ustadi lan ngagungakan guru wa taukirihi tegese ngagungakan ustad kila dan ucapakan opoma ma wasolah orang tumekah sokoman wong wasolah kang tumekah yasiman illa bil hormati angin kalawan hormat wa masakoto lan orang anak gugur sokoman wong sakoto kang gugur yasiman illa bitarkil hormati angin kalawan ninggal hormat wa ta'zimi lan ngagungakan wakila al-hurmah yukau dijaliaskan fil hikmatil farisiyah dina ilmu hikmah anu bangsa bahasa Paris bahasa Parisi
sanes bahasa Arab gitu ya. Ya robat bat tarbu tarbuda tarbuda zama robat. Ya robat bat ya robat. Ya robat bat hejalma anu gaduh tingkah laku goreng. Tarbu lebih goreng zama robat daripada orang yang berdua. Yakni anna sahibas su'i aswa'u minal hayati su'i waksaru minha dororon. Babaturan anu goreng laku lampahna eta teh leuwih bahaya daripada orai beku. Nih. Leuwih bahaya daripada orai beku lamun urang gaduh rencangan nu goreng tingkah lakuna. Naon sababna berbahaya? Karena laku lampah urang, kena bakal tepa. Teu betak. Hati-hati urang dina milih rerek. Jangan ulah ala kadar rencangan. Urang sing hati-hati entong dapon, entong asal jeung saha we kahiji teh. Eta teh bahaya. Urang pilih rencangan teh rencangan anu bageur, nu getol, anu soleh, nu sopan santun. Pilih ulah asal kahiji. Naon sabab rencangan nu goreng laku lampah leuwih berbahaya daripada orai beku. Orang yang buku macopan baru ke kaubaran bisa mawat. Wa aksaru min ha dororon jeng lewih loba daripada orang yang buku madarat neteh. Jadi rencangan goreng laku lampahna langkung berbahaya daripada orang. Orang pantek kurang bahaya. Tapi rencangan anu goreng laku lampahna lebih berbahaya daripada orang. Ya teh ngandung arti kurang kudu hati-hati. Tekenging sagawayah milih dari jangan itu tong ditingali tina segi hartana, tong ditingali tina segi kapinteranana, tingali heula kurang akhlak, akhlakna dajang naon pinter ge aing goreng ari goreng akhlakna careuh kurang kumaha ta careuh gede jasa gede careuh gede jasa naon ngan goreng akhlakna cing anu melakau usaha aya di urang sugan anu ieu naon teh ngipuk tangkal kau gitu. Can pernah hasilnya. Jadi ingat tadi menghobar almarhum tanggung. Asa teningali ipukan tangkal kau. Tapi urang laku lan lembur anu sok nyada. Eta nyadapna tina kau. Eta tesahan melakau teh care. Gede jasa care teh. Nu balong har munang ladang gula eta teh care jasa care. Tapi gunawan calon nalika lolol kalam luar. Waduh sibuk kurang lembur tadi borok bawa pakaran sayana. Buka bedok bedok, buka bedil bedil. Sabab si calon dimana kalam luar sok mau kaya. Goreng lampu lampahna gede jasa goreng akhlak calon. Tahan ulangnya hijian lupas calon. Goreng akhlak calon. Gitu. Tahunan teh bilari rencangan usai akhlakna bihakida tiba kallahu somad eta maha suci maha bersih tur dipuji kusadayana makhluk Allahu somadu ari Allah anu maha tergantung sakabeh makhluk ka Gusti Allah. Oh eta teh bihakida bakna teh baharap kosamnya ae al-ba'ulil qasami ayat bihaqidatillahi ta'ala jadi demi ininya, demi zat anu maha suci tur anu dipuji Allahu al-Allah as-somadu anu maha tergantung sakabeh urusan makhluk nah urang tergantung ka Allah sadayana mual ayah mampu lamun diantep kudus di Allah. Ya robat arda taro si wajah ibin hejalma anu goreng akhlak eta kagorengan te
eta akhlak nu goreng teh bisa ngadugikeun kana neraka jahanam. Aisohibus su'i yati bika ilah janibil jahim, teges nama rarencangan anu awon akhlakna bakal nyanak ka anjeun kana neraka jahim. Jadi lamun urang ngarencangan jalmi nu kira sae akhlakna, maka urang teh sarua jin dijajakeun ka neraka jahanam. Urang rencangan teh artinya urang teh bakal kacanakeun jadi awon, sabab naon eta nu dituturkeun lagi perkara awon. Itu mata urang hati-hati pilih rencangan, seleksi ulah asal. Supaya naon? Supaya urang kapangaruhan sae ari ngahiji sareng rencangan sae. Ya roniku kirona ya binaim. Hei jalma, kudu nyieun sobat anu soleh. Pilari pisobatkeun teh jalma anu soleh. Jadikeun rarencangan teh jalmi anu soleh. Teangan rarencangan teu soleh, mangka bisa manggih anjeun kusabab ngahiji sareng soleh kana surga nu pinuh ku kanikmatan. Aidit tahidi sohibas soliha tajib bisababi jannatin na'im. Jadikeun ku anjeun jalma rarencangan anu soleh, maka bakal manggih anjeun kusabab eta rarencangan anu soleh teh kana surga nu pinuh ku kanikmatan. Jadi pilari rarencangan teh nu soleh, nu soleh, supaya eta rarencangan nu soleh teh ngajak ka urang kana surga na Allah, bisa ngadorong ka urang kana surga na Allah. Itu ari rarencangan soleh mah. Lamun urang gaduh rarencangan soleh bageur getol, he urang teh tadina moal ngaji. Mah ngaji moal, cara ape? Ieu mending ngaji. Yuk ngaji da urang geus capek mah capek. Keun bae geus dikobong, geus di ayeuna madrasah mah teu tuluh mepeureum keun we. Pan lumayan urang datangna oge kitu nya. Datang lagi ka madrasah, eta teh geus meunang ngajaran. Sanajan di madrasahna saat sare, meningkatnya sare di madrasah daripada sare di kobong. Di kobong macan buku menang ganjaran, di kobong di madrasah mah menangan beda. Ayat kesaluran ulama mana makfi majlisil ilmi kalman man, jelema sare di tempat ilmu di madrasah seperti bebegi. Kita terus sare di madrasah teh naon bebegi, talian kana awi tancepkeun di sawah yang nyingsiran naon manuk. Ya lumayan, ayah itu lumayannya jangking sinan-sinan manuk oke. Gitu gimana kalian takana awi cepet itu tuh di sawah Mang Amim. Lumayan kan walaya manuk atau yang tidak Mang Amim. Gitu itu baik sarek ya, itu erak mah. Wakilah dicarioskeun in kunta lamun sekabuktian anjeun eta tapi neangan anjeun teh al ilma kana ilmu min ahlihi ti ahli ilmu tinu gaduh ilmu au syahdan atawa nyaksian yuhbiru anu ngalepikeun eta si jalma nu nyaksian teh an ghaibin tina ilmu anu ghaib. Ilmu ghaib teh lain ilmu parangi nganyahokeun perkara ghaib. Ae amma goba an ilmika, tegas nama ilmu nute aya di anjeun, maksud ilmu goib teh. Tah di mana anjeun milari ilmu di ahli ilmu, atawa anjeun teh milari ka jalma anu nyarinya nyaksian kana ilmu, nu nyaritakeun eta jalma katina ilmu anu teu aya di anjeun. Faktabir mangka kudu ngalap contoh anjeun al ardo kana bumi bi asma'iha kalawan pirang-pirang ngaran eta bumi, ngaran eta taneuh. Kumaha itu ari taneuh? Taneuh lamun seuk aya pepelakanana ngaranna teh doiah. Lamun eta taneuh teh seueur ku tatangkalan ngaranna teh janinah. Lamun eta taneuh teh aya sayuran ngaranna teh bustan, katanya.
lamun eta tanah teh kosong, bari aya seueur cucukan, ngaranna teh ardu sabhah. Ardu sabhah ngaranna teh. Jadi tanah teh ngaran tanah teh kumaha pelakanna, kumaha pelakanna, kumaha nu dipelakna. Lamun nu dipelakna teh bangsa pare, kitu ngaranna teh doiah. Lamun anu dipelakna teh bangsa tangkal kain, ngaranna teh janina. Lamun nu dipelakna teh sayuran atau model naon teh samangka, ngaranna bustan. Ngan lamun eta tanah teh kosong tapi loba rumah, loba cucuk, ngaranna teh ardu sabahah. Matak lamun seung aya jalmi nyebatkeun innali doiatun yu'rafu anna lahu ardon dzata zatin. Bakal berarti kanyahoan lamun eta jalmi nyebatkeun doiah, berarti eta jalma teh gaduh kebon anu di belakang pare. Lamun nyebutkeun ieu lamun teh wa in qala li janina yu'rafu anna lahu ardon dzata asjarin. Lamun cek eta jalma teh abdi mah gaduh janina, oh berarti eta jalma teh gaduh kebon kai. Jadi kumaha maksudna fa'tibarul aradina allati kanat ghaibatan anil uyuni wa ma'rifatuha bi asmaiha allati kanat bi manzilatil ardil hadirah wa hiya syahidatun 'alaiha. Maksudna ngalap contoh kana bumi anu eta bumi teh ghaib teu katingali ku socak urang ngan kanyahoan eta bumi teh sebutan-sebutanana kusabab urang nyaho kana ngaran kana ngaranna anu saolah-olah sapertikeun eta tanah teh hadir aya payuneun urang katingali kasaksian urang saolah-olah lamun urang nguping aya nyebutkeun innali doiatun. Sanyana kaula teh gaduh doiah, oh urang apal berarti si eta si jalma eta teh gaduh kebon pare. Aya nyebutkeun innali janina abdi teh gaduh kebon janina, oh berarti eta jalma teh gaduh kebon kai. Padahal urang teu apal teu katingali kebon lagi. Tapi urang apal eta jalma gaduh kebon kai tina naon tina caritaanana. Jalmi ki bakal kanyahoan eusi otakna jeung eusi hatena tina naon? Tina caritaanana bakal kanyahoan jalmi oge. Lamun urang ayeuna rek neangan ilmu ti ahli ilmu, tingali ku caritaanana, tingali kalakuan, kalakuanana. Jadi bakal kanyahoan tina obrolanana ge antara jalma nu berilmu sareng henteu. Bari nu tumaka ilmu wae ngabalak-balak, geus kala dibejakeun. Tapi nu gaduh ilmu mah bebek pok teu dipikiran heula. Nya kitu deui wa tabiri sahibah bi sahibi kudu ngalap contoh anjeun ka babaturan ku babatur ku babaturan. Jadi lamun urang hayang apal si anu teh kumaha kalakuanana tingali ku babaturanana sakumaha tipayun. Lamun urang hayang apal kumaha tingkah lakuna jaen tingali ku jaen sok ngahiji jeung saha. Eta jaen teh sok ulinanana teh jeung amar. Moal beda ti kitu kalakuan jaen teh jeung amar. Mun amar bageur ya ge insyaallah bageur gitu. Lamun jaena hayeuna badeur insyaallah sigana nanti amar oge badeur sabab wa tabiri sahibah bi sahibi. Alam contoh babaturan teh ku babaturanana teu kudu nanyakeun ka teu kudu nanyakeun kumaha sifatna si anu tingali ka babaturanana. In aliman fa alimun wa in jahilan fa jahilun. Jadi wa yu'rafu kadzalika yu'tabaru sahibu wa yu'rafu aluhu bi ma'rifati halil musahibihi in aliman fa alimun wa in jahilan fa jahilun. Bisa dialap contoh darecangan jeung bakal kanyahoan kalakuanana ku nganyahokeun tingkah kalakuan nu ngarencanganana. Lamun anu ngarencanganana teh alim, maka nu direncanganana ge insyaallah jelema alim. Lamun nu ngarencanganana jalma bodo, maka nu direncanganana ge pasti jalma bodo deui. Dapa bakal kumpulan aja lemama sarwa jeung karakterna nu ngarti kana agama hayang jeung ngarti deui kana agama. Tukang bisnis jeung tukang bisnis deui neangan layang teh kitu. Nu getol ngaji jeung nu getol deui, tukang ulin jeung tukang ulin deui. Jadi ngarepok katanya.
kawas manu kue manu piit terdekat ke hiji jeung ti kukur jeung piit deui kue jalma ge karakterna bakal ngahiji jeung bisa karakter. Faslun fi taqdimil ilmi wa ahlihi, ieu pasal teh bade nyarioskeun ngagungkeun ilmu sareng ngagungkeun jalma nu gaduh ilmu. I'lam mengka nyaokeun ku anjeun bi anna talibal ilmi, bahwasanya jalma anu milari ilmu tegasna mah santri, layanalu kual bisa ngahasilkeun santri al ilma kana ilmu, walayan tafimu jinwal malah manfaat kata santri bihi kana ilmu, illa bitahdimil ilmi angin kudu ngagungkeun kana ilmu. Di antara ngagungkeun kana ilmu teh urang agungkeun kana kitab, urang agungkeun kitab dan malah mun bisa nalika urang rek nyaos teh kudu gaduh abdas. Tuluy lamun urang nyana kitab teh ulah digawing-gawing kaos nyana buku dua kawin, takut kitabna teh atawa disuhun. Tuluy nyimpenna dina tempat anu aman, anu moal kahinakeun. Kade yang mah nyimpen kitab tirihan aya senaru leuwih kitab teh. Aya gelas, aya salempa. Eta teh kahinakeun ilmu atuh teh. Tadi santri hari beberes. Di sisi lain beres di handap, ngeramik beres. Eta nalisuar nuluhun kitab, aya cangcut, aya gelas, aya asbak nuluhun kitab teh. Tah teu meunang eta teh ceuk. Aya runtah. Jadi handap bersih pinah runtahna kaluhur. Jadi mun beberes sih rugi ka beres ulah ayeuna. Nanti meresan pada melar, meresan masalah, ku masalah deui. Tah kade teu kenging aya nanti sumpan simpen perkara salian di kitab dina luhur kitab. Pangluhurna Al-Qur'an disimpen teh. Tuluy ayeuna kitab bangsa fikih, tasawuf, tauhid. Kus bangsa ilmu alat di handapna. Dipengin sagawaya. Sebab eta termasuk ngagungkeun ilmu, urang ngahargaan kitab teh. Simpen kitab teh di tempat luhur, ulah sok numpangkeun hiji perkara dina kitab. Mun ngaos misalna numpangkeun balbet luhur kitab teh, eta teh teu kenging. Kecuali lamun aya aya udur, lamun teu ditinihan ku balbet katebak angin bakal muka. Nah, eta teh naon? Ari aya udur mah. Atau mun mangsi teh mangsina model mangsi gentur kapungkur simpen cangkangna teh nya wadahna teh luhur kitab. Nah, eta teh kirang sopan ka sebatna teh. Tah urang teh moal bisa ngahasilkeun ilmu jeung lamun hasil ge moal manfaat ilmuna, kecuali urang kedah ngagungkeun kana eta ilmu. Di antara ngagungkeun ilmu teh ngagungkeun kitab. Dihargaan kitab teh dianggap urang perkara nu sangat berharga. Kitab teh lebih katewangi nyimpen dina perkara nu rendah teh. Wa ta'zimil ustadi jeung ngagungkeun kanu jadi guru. Jadi urang moal hasil ilmu lamun teu ngagungkeun kana ilmu, teu ngagungkeun ka ahli ilmu, nyaeta naon? Ahli ilmu teh wa ahli jeung ahli ilmu, ya ahli ilmu teh jalma nu resep kana ilmu. Sanajan lain kiai tapi hadir wae kana tempat ilmu teh. Buludan, rajaban, mingguan, bulanan teh hadir wae. Resep ka santri, resep ka kiai, itu teh ahli ilmu. Cirina di antara ahli ilmu teh tara bosen ngaji kana hiji ilmu sanajan ribuan kali. Sanajan tos 1000 kali anger we nguping pangajian eta teh teu bosen. Rasa resep jeung cintana teh seperti waktu waktu nguping panggelarna. Padura mah boro-boro we. Omong ngadengeun ceramah. Ah, cenah kitu deui. Eta deui, padahal eta teh can dipigawe eta teh deui. Nu eta teh
can dilaksanakeun kesi pangajian teh. Tangagungkeun ahli ilmu. Sanajan lain kiai, tapi jalmana cinta, cinta kana ilmu, cinta ka ahli ilmu, eta teh ahli ilmu. Wa ta'dhimil ustadz ngagungkeun jadi guru. Ari ngagungkeun jadi guru teh lain ala kadar payune, lain ala kadar ayeuna keur aya hareupeun. Ditukangkeun ge urang teh ngagungkeun. Di antara ngagungkeun ka guru tara daek nalungtik kana kagorengan jadi guru, kulawarga guru. Malah ngadua ka Allah teh Allahumma astur uyuba masyayikhi gusti tutupan kaawonan kaaiban nu janten guru abdi teh. Nguping ti jalma sejen ka gorengan guru teh hayang ngadenge teu dianggap. Sanajan cepatur guru urang teh kitu-kitu, urang tong urangan kana ngagungkeun kana jadi guru. Sanajan cepatur kitu kieu kitu kieu. Pan sok aya nya jalmi teh. Ditalungtik ka gorengan guru teh. Tatanyakeun. Tah eta teh henteu taktim teh nya. Jadi urang entong merhatikeun, tong ningalikeun kana kaaiban anu jadi guru. Malah urang ngadua ka Allah, urang sing ditutupan ulah nepi ka urang bisa hafal karena aib lu jadi guru. Tah ngagungkeun kana jadi guru, ngagungkeun teh ngawaro karena aturan-aturan lu jadi guru. Boh hareupeun, boh tukangeun gitu nya, teu sumuhun bulan keur hareupeun. Jadi keur aya dipayungeun guru keur ditukangeun guru ge tetep urang ngagungkeun. Wa tauqiruhu tegasna mah ngagungkeun kana jadi guru. Tayata jadi syaratna lamun urang hayang hasil ilmu kudu ngagungkeun ilmu, ngagungkeun ahli ilmu, ngagungkeun nu jadi guru insyaallah hasil ilmu bari manfaat. Kila dicarioskeun bahwa salat teu pati-pati nepi saman wasalat jalma nu nepi kana tujuanana. Mawasalal wasilu matluban illa bil hurmati abi tiramil ustadi wal ilmi wa ghairihi mimma lahu madkhalun fi tahsilil matlubi. Tepati-pati nepi jalma nu tos nepi kana tujuanana kecuali eta jalma teh hormat. Kuladang hormat bisa nepi kana tujuan teh. Hormat kana naon bi ihtiramil ustad wa ilmi wa ghairihi. Ucara hormat kana jadi guru, hormat kana ilmu jeung lianti kana jadi guru, ka kulawarga guru, ka sanak famili nu jadi guru. Eta syaratna jalma-jalma nu tos hararasil teh jadi sanes ala kadar getol ngaji tapi aya rasa hormat dina hate anu jadi guruna. Darugi kana nu tujuanna hasil ilmu bari manfaat. Sawang sunna wa masakoto man sakoto illa bitarkil hurmati wa ta'zim ay masakoto sakitu anil maroti bil aliyah illa bitarkil hurmati wa ta'zim. Tepati-pati ragrag, jeleman ragrag tina martabat nuluhur kana martabat nuhanap jadi rendah kecuali kusabab ningalkeun hormat jeung ta'zim akibat hormat jeung ngagungkeun kana jadi guru. Lamun dipapatahan ngalelewean ka guru teh kitu. Lamun ditahzir dendam ka guru teh tah jelema nu ragrag tina martabat luhur ge akibat teu naon tah akibat teu hormat jeung teu ngagungkeun ka guru. Jadi teu ngawaro kana aturan-aturan tos diayakeun kudu jadi guru padahal aturan eta teh pikeun kamaslahatan jeung keberhasilan santri. Tah urang mudah-mudahan terhindar tina eta tingkah laku ya. Mudah-mudahan ku Allah dirangsa ditebihkeun tina laku lampah anu kirang hormat.